Raga kasarung kahayang. Apa itu artinya? Badan kita seringkali mengalami kegelapan oleh keinginan yang tidak pernah berhenti. Baju numpuk di imah, loba kahayang. Dahar buka dikumpul-kumpul, kolak kudu aya, korma kudu aya, kalapa kudu aya. Urang sunat, disunatna cenah ngadahar korma dua siki sabaraha cenah. Pan urang mah korma ongkoh, kolak ongkoh. Bener tuh? Raga kasarung kahayang. Lamun urang ieu raga geus kasarung, geus kasarung, ai kasarung teh sarungna dipakena tapi kalau huluna katutup kalimpud ripuh. Teu anggeus-anggeus kahirupan teh. Meuli lipen nginjem Bank Emok. Judal make bank keliling. Bener tuh? Kan ieu kasada kajadian barudak kurang ka sakola, ragana kasarung kahayang, sapatu kudu anyar, motor kudu alus, udud kudu alus, ruksak. Bener teu? Geus leungit pangancikan diri. Naon hartina? Hatena geus pinuh ku nafsu angkara, Gusti geus teu bisa mere cahaya.